Bismillahirrahmanirrahim. Bigawenaulah embung parentah Allah nu agung, mungka anjeuna nyalindung urang teh menta pitulung. Pek pigawe ti ayeuna saacan beak waktuna, sabab dunya alam pana da pasti aya akhirna. Sabab maot teh nungguan, jatah umur pasesaan nu diatur ku pangeran, urang pasti ngarandapan. Disebut maot teh pisah tiraga kaluar arwah, najan jalma gagah rongkah, didinya mah kudu pasrah. Ari hirup nu ayeuna moal angger salilana, upami seep waktuna disebut maot ngarana. Allah anu ngarasakeun, urang anu ngarasakeun, nikmat anu dipasihkeun ti ayeuna manfaatkeun. Kanikmatan teh amanat ti Allah anu sifat rahmat, lamun hayang menang nikmat syukur ka Allah omat. Ari nikmat nu ayeuna eta moal salilana, da pasti aya tungtungna dugi ka maot akhirna. Mangka ulah kajongjonan, nafsu ulah di ayunan, parentah Allah lakonan, memeh datang patakonan. Hirup kudu ati-ati, sing leres mayun ka Gusti, amal kudu diteliti, sing sae budi pekerti. Pikeun jalma nu dewasa, anu normal boga rasa, wajib nyembah nu kawasa, mun teu nyembah pasti dosa.
dosa. Nu balik boga pikiran, wajib nyembah ka pangeran. Ti ayeuna tafakuran ka agungana pangeran. Allah anu Maha Agung, ayeuna pikeun nyalindung. Yu urang nedapi tulung, sangkan urang ulah linglung. Mun jaga alim disiksa, ti ayeuna sing rumasa. Tobatina gawe dosa, bakal tebih tina siksa. Sing alus tekad jeng lampah, kade ucap ulah salah. Diajar ikhlas ibadah, saacan asup kabarjah. Al-Fatihah.